Salam Porsat. Wilujeng nepangkeun abdi Risnati. Sindang Kerta Cililin Bandung. Bade ngawartoskeun aya informasi anu sae nyaeta bisnis Porsat kanggo urang sadayana, kanggo saha wae tiasa dijalankeun ti mana wae, cukup di bumi wae. Tekedah ka mana tos tiasa ngahasilkeun 100% bonusna. Tos tiasa dicairkeun langsung. Nah, sakitu wae informasina. Mangga urang cobian bisnis Porsat. Hatur nuhun.